Itu geus can? Geus, Mang, geus. Geus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pemirsa ua-ua pecinta Warung Kodew Project, sebelum nonton video terbaru dari kita-kita, nah, ada pengumuman nih. Pengumuman naon, Mang? Eh, teu apaleun. WKD Project teh ek ngayakeun giveaway. Giveaway teh naon, Mang? Beuh, teu nyaho giveaway giveaway acan cigera euh, kumaha sih? Emang nu kumaha, Mang? Iya di saruana ingat teu nyaho nu kitu-kitu acan. Eh, naon nya nu kitu teh? Wah, naon kitu teh wah? Aduh, aing ieu baca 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 tah. Oh, giveaway teh memberikan. Oh, memberikan. Memberikan. Memberikan cenah geuning cek Wakodeo ge. Ah, ua-ua. Warung Wakodeo Project mau ngasih giveaway yang berhadiah. Wah. Caranya gampang banget. Kumaha wa carana? Ya, gampang banget. Cukup jawab 3 pertanyaan. Wah, eta mah 5, 3 mah kitu tah, 3 mah, Pak. Heeh. Pokoknya 3 pertanyaan. Pertanyaan nu kahiji naon, Wak? Pertanyaan pertama, sebutkan nama-nama pahlawan revolusi Indonesia. Eh, gampang. Nu kadua naon, Pak? Yang kedua, siapa pencipta lagu Satu Nusa Satu Bangsa? Eh, gampang banget. Terus anu katilu naon, Wak? Nu katilu. Eh, ini yang paling susah. Sebutkan mantan pertama kalian. Berani nggak? Urang mah jomblo. Ya, jomblo mah tarimakeun we. Hadiahna teh naon wae eta teh, Wak? Nah, ini dia yang paling menarik masalah hadiahnya. 3 kategori hadiah khusus buat ua-ua semuanya. Wah, saeutik ning. Ih, loba. Nu kahiji naon? Pertama, paket voucher buat 3 orang pemenang. Wah, kitu euy. Puguh we. Nu kadua naon, Wak? Yang kedua, t-shirt eksklusif WKD Project. Mantap. Mantap. Terus anu katilu naon, Wak? Yang ketiga, nah iya nu katilu. Mystery box yang berhadiah. Pokoknya buat ua-ua sekalian, jawab pertanyaannya, dapatkan hadiahnya. Jangan lupa subscribe channel WKD Project, juga halaman Facebook WKD Project, dan follow juga Instagramnya Warung Wakodeo Project. Pertanyaannya di kolom komentar atau di halaman Facebook yang ada giveaway-nya. Jangan lupa sertakan nomor WhatsApp dan IG kalian. Oke, makasih. Salam WKD Project. Mang, keur naon, Mang? Keur nyambutan jukut. Ek bantuan. Oh, Mang, hotel aja we. Gaya. Kenal naon euy? Keur nyambutan jukut. Ek bantuan. Ah, teu yang teuing. Kasih cuy wae perlu. Ya. Jagoan euy, urang ge perlu kasih cuy. Emangnya arek ngeureuy, Mang? Ya. Mang, si Icuy teh. Si Icuy mah tadi jeung si Icuy, jeung si Icuy. Ah, urang rek nyusul ah, kayaknya. Saya nu aneh. Aneh. Ah, karasaan meureun. Punten, Neng, bade tumaros. Pami jalan Pak Haji Saat ka mana nya? Oh, lurus terus kayak kebun awi. Kebun awina ajengan ku Aa. Tah kayak susukan ulah diajengan. Nah, Neng. Ah, bisi bijil buntut. Emangna urang mau ka monyet? Ah, daya sekolahan, mudun ka handap tah eta. Oh, eta Cisaat teh, Neng. Sanes Padaraang. Ari Cisaat di mana atuh, Neng? Duka atuh da abdi ge sami nyasar. Teu ragujug. Mantap. Hayu. Neng, Neng. Memang. Terus gaduh pacar teh acan? Teu acan. Tong kasasaha nya. Maksudna? Nya maksudna mah ka amang ulah, ka batur ulah. Eh, belugug euy kitu mah nitah jomblo ka urang. Bangun hayang dibebek. Aduh, sakit. Maneh kunaon? Kapalu. Ah, baru masih kena kepalunya. Ye kurang tinggal ye tingalikeun. Ah, ieu cara paku. Pakuna tangtungkeun. Paluna cekel belah dieu. Tah, ieu paku tangtungkeun. Ieu palu takolkeun. Perhatikeun sing bener nya, nyalikeun sing fokus. Perhatikeun sing bener nya. Heuh atuh burukeun. Perhatikan ya. Tuh. Hiji, dua, tilu. Ayo we geulis euy. Awe ya, awe ya. Ayo pantunan hayu dah. Pantunan. Ayo, maju ya. Maneh heula we. Maneh laki, maneh laki. Geulis euy. Heula amu aing aya. Maneh heula cuy maneh. Ah, Ah itu ah itu ayo maneh ayo. Maneh maneh. Ayo buru ya. Geus geus hompimpah we nu. Om pimpa laikung gambreng. Hah. Ayo lamun kayaknya. Eh, baiklah. Dah. Sing lah. Cikirai melicak we. Cakep. Hai cewek. Hai. Kapangkalan meuli kadongdong. Cakep. Kenalan dong. Ngala cicim di sisi sawah. Cakep. Sakalian ngala tutut. Artinya Alim ah goreng patut. Pedas. Oh, dasar baturan kacing calang. Geus hompimpah deui, hompimpah deui ngarah adil. Om pimpa alaikum gambreng. Eh buru, eh buru, eh buru. Di balong era aing. Neng kenalin dong. Nami abdi sahanya? Baur sugan saha namina eta? Aduh euy jadi poho ngaran sorangan deh poho jeung awewe teh euy. Aduh keula ning nya. Waktos keula ka Umi nami teh poho aduh. Punten ah. Wah, cara remen tempokeun deki. Sok, sok. Sok. Neng, ama bogoh dah ka Neng, Neng bogoh teh ka? Teu. Oh, heeh tuh. Teu. Teu. Tari tari kumaha nya? Kumaha naon? Kabogoh urang selingkuh kumaha nya? Putuskeun, kan bogoh keneh. Bere kopi. Atuh gunangan debe kopi mah. Tong digulaan ameh karasaeun tulang beheungna. Wel, nges di mana maneh? Oh, biasa, beas beureum. Beas beureum. Sabaraha liter? Biasa jari ngao. Weh, asa mungkin teu nyambung deh kasih Iwil teh. Kunaon teh? Loba. Obat. Tuh. Ngopi heula tuh. Ah, puguh atuh kopi mah hayang. Weh, masalah kopi mah nyambung jelema teh nya. Heeh.